nu kautamaan Islam teh tauhid. Ari tauhid teh manunggal diri jeung Gustina, teu nganggap Gusti makhluk, tapi Gusti Khalik anu ngawasa sadaya alam jagat gede, jagat leutik saur Kang Godi, alam karasa jeung alam teu karampa. Alam ayeuna jeung alam baheula malah Sunda mah teu dipisahkeun alam teh, alam bihari, alam kiwari jeung alam poe isuk teh kan ngahiji disebutna kalanggengan. Palsafah anu kieu gedena teu kahartieun ku masyarakat nu ngeusianana, da para pamimpinna pan teu apal kana jati dirina. Lamun teu apal ka jati dirina, teu apal ka kautamaan hirupna. Lamun teu apal kana kautamaan hirupna, moal apal kanu ngahirupkeunana. Sing saha anu teu apal ka diri, moal apal ka Gusti. Mantak emi Gustina kanu deukeut we, kanu deukeut dinu diri urang. Gusti lain anu urang parasea parabut Gusti. Moalnya urang pasea parabut Gusti. Teu teuingeun teuing.